Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala tuluy ngadawuh Kiai Musonib. Hikmah Ibnu Athaillah anu ka 10. Al-a'malu ari pirang-pirang amal ad-dhahiratu anu dhahir amal jasad amal dhahirah teh eta suwarun qaimatun pirang-pirang waruga anu ngadeg aikal ashkhasi sapertikeun pirang-pirang jungkereng alati anu laisa teu aya pihayatep dina itulati naon arwahun pirang-pirang ruh palanapa mangka taya manfaat biha dina itulati ari amal jasad teh lin ibaratkeun jungkereng nu rohan jasad nu daya rohan ari rohna naon wa arwahuha ari pirang-pirang ruhna itu amal allati anu biha kalawan itu lati non hayatuha hirupna itu amal wa nafuha jeung tegasna manfaatna itu amal eta wujudu sirril ikhlasi ayana hati ikhlas. Jadi amal jasad urang teh ibaratkeun badan nu ngajungkereng ieu. Ari rohna nah minangka ruhna teh amal teh naon hati ikhlas gitu. Jadi lamun amal teh ikhlas teh hitung-hitung badan teh aya ruhan. Ari jasad teh aya rohan mah boro-boro leutik sing gede ge teh manfaatna. Bener sok rek macul baladna 10 jarangkung badag tapi tenyawaan kabeh urang teu manfaat ke urang tah seperti kitu kan matak ari amal teh kudu dibarengan ku hate anu ikhlas gitu. Aisirun tegasna rahasia aisirun tegasna sir di dia teh maksud sirun teh sir hate anu paling lemes sir kolbu ruhu siru eta hate tiluanna naon ge aya sir wa ari itu sir eta ikhlas eta teh si hate teh ikhlas bersih ikhlas teh di hadina itu amal jadi amal ibadah bari sir bersih itu bersih tina musyrik jali jeung musyrik khafi. Ini dia masir teh ikhlas. Memang didawuhkeun ku Rasul Allah sasauran tentang ikhlas. Saur Kangjeng saur Allah taala ya al ikhlasu sirrun min sirri. Jadi rahasia tina rahasia kami cek Allah. Istauda'tuhu qalbaman ahbabtuhu. Nuku kami eta rahasia disimpen dina hate kakasih kami. Jadi nu bisa ikhlas mah waliullah sebenarnya. Kumaha lamun lain waliullah ikhlasna ikhlas bohongan eta mah. Matak beda-beda ikhlas teh kan. Ikhlas nu bisa ikhlas sebenarnya mah kali waliullah. Saha waliullah teh anu mukmin anu tajalli. Nu can tajalli mah bisa ikhlas. Matak dina kitab Jamiul Mukrimah bil ikhlasi yan kasifu annal fa'ila huwa Allah taala. Ku sababah teh ikhlas ningali nu boga pagawean teh Allah. Urang ngerasa ikhlas sholat tapi di aku kurang aing bisa sholat. Lamun urang hate bersih mati musyrik jali jeung musyrik khafi. Gitu. Sakabeh anu aya dina diri jeung termasuk dirina teh ieu teh asar apal Allah. Gitu. Lamun urang boga hirup lain hirup nu diri sing inget. Hirup tapak damel Allah, dirina ge tapak damel Allah. Hirup lain boga urang.
lamun kieu mah kuring hirup jadi boga hirup urang teh. Jadi hirup teh sifat urang sanes. Ari jalma anu tajalli mah ka Allah. Kuring hirup peda dihirupkeun. Kudu hirup. Tidak kudu maot bisa ngahirupkeun. Bener kan? Nah, jadi atuh hirup nu aya di urang teh boga nu hirup. Saha Allah nu hirup teh pan. Gitu. Jadi aku kurang, uing hirup. Sing salat ngaduk-duk ya moal bisa ikhlas, lain ikhlas lain. Paling ikhlasna karena Allah. Pedah ku Allah dititah uing migawe. Lamun setan mun migawe na moal salat teh. Eta ikhlas, lain ikhlas sebenarnya mah begitu. Eta mancan ikhlas arifin, ikhlasna ikhlas abidin itu. Ibadah yang ganjaran ge ikhlas cik abidin lho pan. Itu mata ikhlasnya beda-beda di dia teh. Tapi ikhlas nu sabenerna mah sirrun min sirri istauda'tuhu qalbaman ahbabtuhu. Rahasia kami nuku kami diteuneun dina hate jalma nu pika cinta ku kami cik Allah. Eta ikhlas nu sabenerna mah. Naon tajalli ka Allah. Mukmin tajalli, mukmin anu wusul ibadahna ka Allah, ta eta bisa ikhlas mah. Tadi mah ikhlas hayang surga, ikhlas cenah pedah Allah nu marentahna, tapi dina waktu salat uing ngaku nu boga gawe eta mah lain dan kitu. Ikhlasan bener. Ku sabab ikhlas tajalli ka Allah, geus kitu. Ta eta jadi dina nalika hate ikhlas teh tajalli ka Allah. Mun tajalli dina ikhlas lain ikhlas. Bersih hate tina musyrik jeung tina musyrik jali jeung tina musyrik khafi. Nah eta ngaran bersih hate tina musyrik jali jeung musyrik khafi teh eta rahasia tisa ti Allah. Matak Imam As-Sadili mah nu bagja sabenerna mah jalma anu ngarasa sugih hatena tina menta ka Allah. Itu jadi mung menta hati teh ka Allah. Karena naon? Karena yakin Allah berehan. Allah hampuraan, Allah berehan, Allah heman. Lantaran yakin ka dinya teh yang menta. Ta eta. Nu usul eta teh nu bagja teh nu usul. Mal bisa kitu mun teu usul. An urang mah hayang pepehen teh terus. Oh. Dapatnya. Kalau teh resep menta teh kan lamun teu dibere sok keheul ka Allah. Batur mah rek menta era, naon sababna? Nya mah Allah teh berehan. Teu kudu menta, naon sababna Allah mah paham karena betul umur. Mere teh nu alus Allah mah. Itu mantap ya qodimal ihsan. Itu dat anu leuwih ti heula mere kalusan. Kodim teh. Jadi memeh urang gawe hade ge Allah geus gawe hade. Ari ceuk urang mah dikasurgakeun teh gara-gara uing boga ibadah. Padahal lamun hayang jalma anu kenal Allah malin gitu. Gara-gara Allah mere nur kana hate uing jadi ibadah tina sabab ibadah ka surga. Jadi lamun kitu ka surga teh ku Allah. Sabab nur. Mun eueuh nur malah yang ibadah pan. Sabab ibadah dikasurgakeun. Jadi atuh ti Allah ka Allah. Balikna tah gitu. Uing boga gawe, kulantaran boga gawe Allah mayar. Jadi ke surga. Jadi ke surga teh ku amal uing. Beda itu. Kade. Dina ikhlas kan. Jadi ikhlas teh rahasia Allah nu ku Allah disimpen dina hatena kekasih Allah. Kekasih Allah teh anu tajalli ka Allah. Jadi kesimpulan maka nu bisa ikhlas mah mukmin anu tajalli hatena ka Allah. Nu can bisa ikhlas mah makom iman masih kena dina makom mahjubin mah bisa ikhlas. Ilmu yakin mau bisa ikhlas iman. Iman taklid mau bisa ikhlas. Nah, di mana iman geus nepi kana ainul yakin itu tajalli ka Allah poho ti makhluk. Nah, lamun hate geus kosong tina suruh akwan. Nah, kakara di dinya urang bisa ikhlas. Kunaon kosong tina suruh akwan? Karena aya nur tajalli.
tajalli ka Allah. Nu tajalli ka Allah teh imanian disebutna. Imanian teh nyaksi ka Allah panati makhluk. Itu iman hakul yakin nyaksi ka Allah ka makhluk teh ingat ayat ingat eueuh. Itu. Eta iman hakul yakin. Iman hakikat keur nyaksi ka Allah ge teu sadar, teu karasa. Iman haqiqul hakikat imana para rasul para nabi. Mal bisa dibahasakeun ku urang. Kitu tah kan. Dan ikhlas. Jadi pentingna hirup teh hati ikhlas. Batur ka surga teh kan karena ikhlas teh. Bodo-bodo ibadah seeutik loba ge teu ikhlas mah ka surga. Jadi lamun kitu ka surga teh sabab ikhlas. Lamun ikhlas ayana dina tajalli maka nu ka surga teh nu tajalli ka Allah. Iman mahjubin mah moal. Musyrik jali ge musyrik khafi aya. Itu di mana musyrik khafi nah encan nepi ka Allah, can aya nuran. Musyrik keneh ngan hideungna geus sareleungit. Kali seutik deui kitu hungkul. Diranca ekek can nepi ka Bandung mah, keur sarekeneh di imah can nepi. Kan nu sarekeneh di imah mah jauh keneh, nu ranca ekek mah geus deukeut, tapi teu nepina mah akur ban. Ulah kieu musyrik kopi ge asup ka surga teu bisa. Karena musyrik mah batal iman rek kopi rek jali oge. Pan ieu mah boga sangka da ieu mah musyrik kopi itu. Jadi ka Allah 80% ngan aya seutik deui tah kana tali Roma he 10% deui. Batal nu 10% teh ingat. Iman mah Kang da atuh da caang poek. Geus. Sanajan geus deukeut caang ari poek mah poek we ngeren keneh bener. Mun hijab pada jauh kan itu mah jauh kan aja geus deukeut. Sakitu unggul kan. Entah kana musyrik khafi lamun nepi ka akhirat teu pernah tajalli ge moal hanya ti neraka. Mentong keur bejakeun ya ka batur mah ya aduh hayang aing mending eureun salat tuluy kieu mah cenah. Padahal teu urang ibadah sabisa-bisana ikhlas urang we. Ngan tapi urang ngebogaan maksud hayang ikhlas bisa benerna da geus nyaho ti guru. Bil ikhlas dan kasifu anal fa'il wa Allah taala. Uing kakar bisa ikhlas teh pada Allah nu marentahna. Salat da Allah marentah kakar sakitu ikhlasna teh. Itu dalam setan nu ditanya mah salat teh teh salat teh ikhlas eta ge. Ngan can ikhlas bisa benerna. Tapi urang sanajan bisa ikhlas can bener, hayang mah nu sabenerna da keur ngaji nyaho ikhlas nu bener mah bil ikhlas jan kasifuan al fa'il wa Allah taala. Sing ingat tadi Rasul, wa may yataharral khaira yu'tihi. Sajalma nu hayang alus berusaha alus. Hayang usul ibadah tapi can usul ngan keur berusaha ngaji ka guru mursyid ku Allah dibere usul. Mun teu keur budak geus kolot, mun teu geus kolot geus gering, keur gering teu sugan geus gering ripuh. Geus gering ripuh teu keneh wae sugan sakaratil maut. Geus didinya. Mun sakaratil maut eueuh mah mal hanyatina neraka. Brai teh musyahadah ka Allah. Ngaranna husnul khotimah. Husnul khotimah teh tajalli dina sakaratul maut. Itu kan. Lamun teu tajalli sakabehna umur kumaha ka surgana cis. Pan ari akhirat mah keliseuna ayeuna. Iso. Kelise dina umur kabeh mahjub nur iman. Manya bisa dihukuman iman di ditu. Pan ari iman mah al imanus sahihun nurun. Iman nu bener mah cahaya. Ari urang disebut iman tapi hate poek. Sabarna mah can iman dengan ukur hukuman dunia unggul iman. Sah pencitanana, sah kawina, salatna tong ditanya sok cia cenah tajalli henteu. Ulah ku aing moal dimakmuman. Makmuman asal salat rek tajalli rek henteu ge sah ngamakmumna salatna gitu. Maksud iman dari dinya. Ada di hadrat Allah mangke disebut iman atau henteu walau alam. Ngan Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi mah iman mahjubin mah mah ke surga. Itu untuk boga dalil. Itu. Eta teh kahijab. Tapi ari nu boga dalil, nah geus deukeut eta mah. Kana naon? Kana tepi. Pan ari dalil teh eta teh kan alamah.
Jadi dalil teh nuduhkeun kana ayana perkara. Kieu. Moal init ka pengajian lamun eueuh nur Allah. Moal hayang usul ka Allah mun hate eueuh nur Allah. Nah gitu kan. Ngan nur Allah aya kalana ka hijab. Nah hate aya tapi geuning teu dohir. Panon poe ge bijil. Ngan kulantaran ceudeup jadi teu caang dunia. Bener kan? Listrik mah aya ngan di bulan ku anuk. Jadi teu caang teh kayak gitu kan. Geus aya di urang ngan can dohir, nan ka hijab kene. Nah gitu. Ka hijab kunaon ku syahwat nafsu. Matak dina kitab Syablul Muhimah nya keterangan la ya'rifullaha illallah. Teu nyaho ka Allah kecuali Allah. Artina jalma nu teu eueuh nur Allahan mah moal nyahoan ka Allah. Jadi dina ma'rifat am teh geus aya nuran ngan nurna melempem keneh. Jadi bibit iman mah geus aya di dinya. Ngan can dohir ka hijab keneh kan. Ku akidah zaigoh. Jadi tadi mah listrik di bulan keneh. Kari tinggal muka eta ngaleungitkeun akidah zaigoh berarti iman. Itu la yatlubullaha illallah. Maneangan Allah kecuali Allah. Saokan. Maneangan Allah kecuali Allah. Cek Allah kudu ngaji, urang ngaji maksakeun. Kajentingmu, tapi ini ngaji maksakeun. Hayang naon? Hayang bener hirup. Ta eta teh moal init ngaji mun teu aya nur Allahan. Salat kajeng goreng dipigawe sabab aya nur Allah saeutik di dinya. Tah gitu kan. Jadi layat lubullaha illallahu malayangan Allah kecuali Allah. Artina jalma moal hayang bener ceuk Allah lamun dina hate eueuh nur Allah. Ngan nur Allah beda-beda, aya nur intibah, aya nur iqbal, aya nur wisal. Jadi aya nur melempem, aya nur caang, aya nur caang pisan nur. Nah gitu. Matak ari melempem masuk ditajong sakapeung. Sakapeung salat lempeng teu, sakapeung salat malaweung ke mana ditajong itu teh kan. Sabab melempem. Salat ge teu apal salahna salat. Salat melempem ge kali itu ka dieu rarasaan pirak ku aing teh ka surga da sok salat. Teu nyaho keur salatna teu eling ka Allah. Rarasaan ka surga. Eta melempem teh ka. Lamun cekas mah apaleun. Waduh aing salat bebeakan khusyuk tadabbur lafzi tafahum makna. Kayak kieu mah moal nepi ka menang ridho Allah. Naon saban salatna ngaco hungkul sudah. Mantak ta salat teh ceurik menta pangampura ka Allah. Eta aya nuran moal nyaho salah salat lamun Allah teu ngadatengkeun nur kana hati urang. Nyaho salah teh nur Allah. Itu nyaho nu bener ceuk Allah teh gara-gara aya nur Allah. Tah gitu kan. Urang mung doraka, urang mung ninggalkeun salat kajenting mung salat teh tapi da dipigawe dan sababna ieu teh sieun dina teh. Aya iman seutik mah Kang. Itu lamun eueuh iman pisan moal sieun-sieun acan lah paduli teuing teh nyaho ieu ka Allah na ge. Nyaina ni tas salat moal aing we lah Mang aing sieun kudu teh nyaho. Asok aja jalma sieun kudu teh nyaho. Teu apal maung teh masieun sugan kasih ucing ari maung. Sieun. Walau itu sieun naon sabna teu kenal Allah sugan Allah teh kas urang kan banyak dipaksa sugan orang teh pas ngaji aku irodah sifat Allah artina irodah teh Allah mah kasifatan ku sakayangna moal bisa dipaksa batur tak kurang lamun rek maksa-maksa teh sing ingat Allah teu bisa dipaksa sakahoyongna wah gitu. Geura urang teh moal markedemeng teh maksa ka Allah. Cik atuh geura bere aing teh ini aduh siripuh. Moal maksa kitu. Sanajan uing gogoloran oge. Tetep Allah mah cek Allah. Sakayang aing teh moal beunang paksa aing ka maneh. Gitu. Jadi ikhlas ngadoana teh geus lah. Ngadu angel lin hayang nu dipenta ieu mah ibadah ku menta bae geus.
Asal sudah dinyanya kita mau tak dipang menang kepaksa. Pan cek ajengan sakayangna ari Allah. Jadi kudu apa sifat Allah teh sakayangna mau menang dipaksa ku urang. Matak aturan urusan dunia urang geus diatur ku Allah madmun maksum aya maud. Nah, atuh kudu riweuh dina urusan dunia. Urang ilmu ngatur Allah nu ngatur. Diatur-atur ku urang aing budak keneh kudu neangan duit coba lamun kawin ge karena boga duit. Ari hek teh di batur mah teu neangan duit ngaji. Ari hek teh puruk teh kawin. Eleh kudu ngaji boga duit daripada nu usah ti budak. Atuh da ngatur-ngatur cek Allah kumaha aing we geus. Matak urang lain minta tulung ka Allah aing. Itu di mana ditulungan ku Allah selesai urusan. Bener kan? Teu kudu boga duit wae rek dahar mah penting menang dahar daripada boga duit belieuna eueuh lapar anggar menjadi daharan duit. Bener. Jadi kudu cerdas urang. Jadi jalma anu geus makrifat mah ka Allah patona, cerdas sajen. Hari jalma anu teh nyaho Allah mah gogoelan menta ceurik. Berhenti terisuk tetes curik minta ke Allah terikan diberi. Minta bari itu banyak ilmu nak. Ya orang ngadua ke Allah terikan mere. Jawaban ngan sahiji naon teu make ilmu mentana kitu. Coba make ilmu diberi ku Allah. Naon ilmuna nyaho ka Allah. Ya meminta ka Allah bari teh nyaho Allah terus. Salah nekadkeun Allah na. Nalika salah nekadkeun Allah na lain ka Allah mentana. Gusti di akhirat abdi minta doa Gusti lu minta beungar 10 tahun itu dibere beungar apa mau so kalau rahasia mentana ka aing gitu pan abdi kabungkur minta ya Allah lungsukeun rezeki ari sia keur nyebut Allah ka aing teh hatena sok pikir-pikir heula lain alif lam ha disangka Allah teh eta ngadua nyangka Allah alif lam ha aing ngalina eta cek Allah teh. Nasi amane kadgeun eta lain ka aing mentana tak pantes ku aing teh dibere. Jadi ngadua ka Allah teh kudu nyaho Allah heula ulah salah nekadkeun Allah. Tah gitu kan. Kita gara-gara teu make ilmu, teu cukup ilmu hirup. Ribuh jadi. Ikhlas ke disanggana karena Allah. Ari karena Allah sih semua. Karena anjeun kuring datang. Itu karena Allah kuring digawe pada Allah nu ditahna itu lillah karena Allah lain batur mah lil milki nu Allah eta ikhlas mah lain karena Allah ikhlas mah nu Allah urang salat hate ikhlas teu boga tekad salianti nu boga gawe teh Allah geuning anjeun salat kuring mah salat jeung kuringna asar afal Allah tah eta nu bener mah Kang. Mulai aing bisa sholat, bisa diaku ku urang, pagawean diaku ku urang, tenyawa Allah. Padahal mah urang bisa dibisakan, gerak digerakkan, tapi kunaon diaku ku urang, sabab tenyawa Allah. Pantasnya. Jadi hati kudu matak syarat doa mah kudu marifat. Mun jalma ngadoa teu makrifat ka Allah batal doana lain doa tapi naon iltimas bisa jadi bejakeun batur ngadoa sia sok ngadoa sok naon ditekadkeun Allah kumaha keur ngadoa aing mah alif lam ha ingatna teh da pan sok ditulis di masjid ge cenah belakatu Allah belah kenca Muhammad kos presiden jeung wakilna jadi ingat teh ya Allah teh kana lapad ka dinya ingat teh wah sia masalah nekadkeun Allah aing ingat teh dikeun dibere lain eta Allah mah dat nu ngaranna Allah mun ditulis ku Arab alif lam tah jadi lamun urang ya Allah mun inget ka lafaz Allahuna nekadkeun Allah lain eta kudu dat nu dingaranan eta tah kitu matak dina kitab si Abdul Muhyi dijelaskeun itu sanu ibadah itu kana alif lam ha
mangka eta jalma kufur. Gitu. Sanu ibadah karena asma eta jalma kufur. Lamun teu niat jeung makna. Sanu ibadah karena asma jeung makna musyrik. Jajal mun ibadah karena asma jeung makna hakikat mukmin. Ari Allahu teh naon maknana? Ari makna aya dina dat. Allahu teh nu ditaati teh sadat. Jadi ya Allah teh kadat anu boga asma. Itu kuduna. Ulah ditekadkeun asma eta Allah salah. Itu nu ibadah kana asma eta kufur, nu ibadah kana asma jeung makna musyrik, nu ibadah kana asma jeung makna hakikat eta mukmin. Itu dari kitab si Abdul Muhyi. Pan urang mah asa bener wae teh baheula ge. Lamun ya Allah sisok tanyakeun hate maneh ka mana nempon aya? Ya Allah, ya Allah. Ari dikir we la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hate ka mana dulang-delongna sisok. Ingat wae kana naon? Kan fikah yang kurang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Duh motor 2 juta deui kabeli. Ingat ka dinya. Piraku motor Allah. Ari lisan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ari hate keur ngalongok cai ka sawah. Menyeusih la ilaha illallah ngalongok cai. Lisan ngucapkeun lapad, hate lempang dina makna. Sir ningali kana hakikat makna. Itu kuduna. Ya mah. Lapadna lisanna ngucapkeun lapad. Hatena kana lapad ieu. Oh gitu. Salah, lain lapad Allah kan. Ngan lamun asma Allah ditulis lapad. Tapi lapad boga makna. Ari makna tetep dina dat. Mata kudu hakikat makna anu ditingali teh buat teh. Ulah kana lapad jeung makna musyrik hukum. Itu lamun ningali kana hakikat makna eta mukmin. Tah lamun teu diaji mah ilmu tauhid teh teu mikir-mikir urang teh. Waduh aing heueuh ari dikir sok kitu kan. Can bener atuh dikir teh. Boro mah geus nekadkeun piraku aing teh ka surga sabab wiridan sabab beuting. Wiridanna bari teh nyaho Allah. Teu make ilmu eta ngaranna. Di dunia ibadah teu make ilmu, datang ke akhirat tanya-tanya ti neraka. Sabab ibadah teu make ilmu. Cilaka kan. Pasadun kabir. Pasadun kabir teh boga ilmu teu diamalkeun. Itu man aya nu leuwih pasadun kabir. Mana? Jelema teu boga ilmu getol ibadah, pasadun kabir leuwih ibadah. Soalnya cuma duduk toh. Tapi itu pakai ilmu. Kata mah akbarun minhu. Lebih badag nu tadi pasadun kabir. Aya ruksak badag. Ieu mah anu leuwih badag. Nu anu ruksak badag teh anu boga ilmu tapi teu diamalkeun. Aya nu leuwih badag, getol ibadah tapi teu make ilmu. Tah eta leuwih badag cilakan. Boga ilmu teu diamalkeun. Teu boga amal ge leung dan teu amalna ge man. Oh dia mah amal boga tapi teu jadi amalna. Pasadun kabir. Gitu. Aya anu jadi 2 pasadun kabir teh nya. Malah mah mah leuwih ibadah. Ade salah jalmaan mentak nyaho Allah kudu diibadahan. Karuh teu ibadah, ari ngaji can ibadah. Dikir wae cenah, siok dikir, tapi teu make ilmu, salah dikir. Dikir kudu make ilmu. Urang tanyakeun, urang dikir, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Saha guruna sisok. Kudu puguh guruna. Dina ngucapkeun ya Allah, saha guruna? Sabaya hukum fikih, hukum qiraat pan, macana. Ya Allah, ya Allah. Cek saha guruna eta baca kitu. Dulu ya tujuan hati dina ya Allah, ka mana? Saha guruna?
dina tarekat. So, itu ya Allah tekadna nekadkeun Allah saguruna dina hakikat. Guru boga tilu guru fikih, guru tasawuf, guru tauhid. Dina hiji amal. Itu hukum fikih na salat ka guru. Menerkeun hate dina tujuan ka guruna. Patekadan guruna. Tah gitu kan. Eta disebutkeun ibadah make ilmu. Yang betul guru aing nurutan batur la ilaha illallah aing nurutan la ilaha illallah. Batul mah la ilaha illallah nepi urang mah la ilaha illallah teu deuk nepi. Siapa di batur mah leumpang dina cahaya, siapa boga ilmu teh cahaya. Ari urang leumpang dina bodoh, ari teh poek, leumpang dina poek mah terus dikusruk. Tak batur dikir jadi wali, ya mah dikir jadi dukun. Lantaran teu make padahal mun jadi ahli dikir teh hebat. Tapi tukang dikir tanya-tanya tina neraka kuna teu make ilmu dikir. 100 kali mun haji mah ngan teh nyaho rukun haji, jadi haji na mah. Nawatul hajja wa ahramtu bihi. Ka mana tujuan? Sok da apa rukun hajina? Nyaho jalma mun ngahaji sanajan diucapkeun nawatul hajja wa ahramtu bihi tanya rukun haji terjadi niatna oge baru haji niatna geus gagal di mana salah niat hajina jadi teu terjadi sok kakara hukum fikih geus ragrag kau mau make tasawuf mah segala can anu tawaf di imah nuan cai teu milu tawaf hatena mah balik ke Indonesia nuan balong sin saat cai istri ari balik yang disebut haji mabrur haji latuk balu kan. Itu make ilmu, kudu make ilmu. Matak jalma-jalma anu mikir maka lamun tas hajian teu cukup. Aing eka maka deui. Naon sababna? Aing kamari masa kurang puas ieu euy. Ilmuna can pasti cukup aing. Kurang loba nu tuturuti kan di dituna. Ayeuna mah aing geus ngaji kajengan geus apal ilmuna. Boga ongkos mah ini teh kan. Itulah karena cukup sekali. Sebab rumah pada itu kurang pakai ilmu. Itu. Nah itulah jauh aram tu bihi aing anu ngabejaan daripada tu. Mencuk mutawif teh nawaitul haja. Hati teh ke mana-mana. Padahal dina betul hajat teh kudu condong hate migawe rukun. Ada rukun haji teh apal, salah niatna jelema mah. Ada teh apal. Jadi lu anu apal niat, mentak dia ditalar kurang rukun haji aya sabaraha aya genep. Anu genep diapalkeun. Tah di mana lisan nawaitul hajat teh hate condong rek migawe eta nu genep. Itu kuduna. Eta niat haji ngaranna ka. Salat ge seru ulah haji ayeuna mah lah. Haji mah can boga duit. Jangan boga duit ieu mah. Hajina teu meunang ceuk pamarentah pan 20 tahun kudu ngadegoan. Salat teh ayeuna malah heula lah. Salat. Loba udur dina haji. Salat make ilmu dina niat. Salat mentak tulis rukun salat 17 teh. Pabatalan salat tulis itu kajian teu katalar tapi urang paham dina anu batal. Syarat-syarat salat, rukun salat, pabatalan salat. Itu apa? Nah, jadi nangke niat Allahu Akbar teh condong hate rek migawe eta rukun anu 17. Itu ulah condong hate rek migawe eta kabeh disebut rukun batal niatna. Nah, itu rukun 17 teu kabeh dina salat rukun. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi lain rukun, tapi rukunna rukun. Oh. Coba lu teu ngaji urang. Rukun salat apa teu? Salat apa rukun salat lain salat, niatna ge batal. Itu dina salat teh apa rukun salat tak tulis Kang. Dina musala awewe teh tulis tak kurang. Hiji nangtung kadua takbiratul ihram itu. Hiji niat. Tulis nangtung, tulis takbiratul tulis ta ieu teh bejaan majikan urang ieu teh rukun singa. Babatalna tulis. Ayeuna rukunna nu katingali condong hate rek migawe eta rukun salat. Kitu ento sakitu. Kan bala anu sajarah katingali rukun-rukun atuh. Cawe dipigawe rukun gitu asal
misi gawe sunat ge jadi seperti salat subuh teu kunut jadi tong parebut daripada pasean nepi ka teu salat subuh balas pasiakeun kunut nepi ka jam 3 teu salat subuh kabeh goblok gitu ulah teu kunut ge jah di salat subuh kudu apa ya sunat abad dia sunat tahiyat pisakeun ka rukun sunat abad sunat tahiyat apal we pabatalan cara sahna we takut dipaham kurang cak itu eta ilmu salat tulis kurang itu panjikan tiba heula tanya rukun salat tapi salat aduh ini bajaan ku ajengan keur disawer badat tos ya wah lamun geus kawin tangge kudu papatahan ibadah geus dak bapan di pesantren eta menang bapana urang mancan patahan kurang ayo rukun salat teh tanya di mana Allahu Akbar condong hater ka dia migawena sok papai apalkeun ngan ulah keur dina takbiratul ihram ngapalkeunana keur teu salat dina kursi diu Allahu Akbar balik deui engke mah lamun naik dina keur salat mah loba nu teu keur anggeus salat Allahu Akbar terus sia mah kakaradak geus dek salat kakar diajar tadi mereka jam 10 kalau hormat keur praktekna gitu keur diu bari masak tinggal nungguan angeun asak Allahu Akbar kos duta ieu teh kieu kitunya bejakeun deui ka lagi gitu atawa ngagerencemkeun sejak kula salat fardu lohor 4 rakaat gitu ieu kitu niat lain cuk laki teh lain kitu ne condong hate ne jami gawe rukun itu ari ngarengkos do makanya itu ngagerentoskeun sejak kula salat fardu lohor ari rukun teh apa eta mah talapud biniat eta mah tuh digerentoskeun ku hate rasana niat lain niat itu kan lamun arek praktekna mah kieu salat sarakaat tempo heula nah pilihan dina nu sarakaat teh mana rukun mana sunat abad mana sunat hayat itu lamun urang migawe 4 rakaat 4 kali kitu condong ngate kana migawe 4 kali kitu lor itu salat fardu lohor tak kitu kudu cara ngatena keur dina Allahu Akbar antara an lapan Allah jeung rona lapan akbar kudu ayana itu Allahu Akbar teh ka mana-mana ya aya anu rek mikir yang bener selip Allahu Akbar buka jam 12 Allahu Akbar terus itu jam 12 puting cara anggeus salat isya auzubillah minan ah gitu kan aya anu teu kitu teh jengkang eta teh jongloker aya nu teh jengkang Allahu Akbar lah teh bener ge maju mangke teu mikir naon-naon nah gitu jadi dipersiapkeun kurang jadi lain ngagerentoskeun kan salat fardu subuh 2 rakaat tapi diucapkan ku hate heula teh naon sejak kaula salat fardu subuh 2 rakaat ngan hate mah kumaha condong hate kana migawe 2 rakaat teh kumaha praktek resep tinggal di ti takbiratul ihram nepi ka sujud 2 tinggal kurang lamun 2 rakaat 2 kali kitu ngan dina anu eta 2 rakaat teh teu rukun kabeh sing ingat nu rukun mana pilihan kurang geus bisa milihkeun misalkeun antara sunat jeung keun bae abad jeung hayat mah nya ge teu nyaho-nyaho teuing manu penting mah rukun jeung sunat kudu apal ulah kabeh salat ditekadeun rukun soal rukun asa 20 hiji walau batal rukun batal salatna dari hukum fikih mah aya batasan salat subuh aing hayang keneh teh pengkuat genep we ulah kalah batal salat subuh aya batas tak gitu kan beres tulina ayeuna wal ikhlasu jeung ari ikhlas eta yakhtalifu beda-beda itu ikhlas teh bi ikhtilafin nasi ku beda-bedana manusia jadi ikhlas teh aya beda-beda kan gitu sabab manusia makom-makom maksudna beda-beda dina makom ikhlas abidin ikhlas muhibin ikhlas wasilin atau ikhlas mahbubin beda gitu takur pa ikhlasul ubadi mangkari ikhlasna jalma-jalma di mana makom abidin eta salamatu amalihim salamat pirang-pirang amalna itu si umat min riya il jali tina riya jali wal khofi jeung riya khofi wa
Lima jeung salamet tina sakabehna perkara pihin tetep dia itu ma'adun ari bagian di nafsi pikeun nafsu. Ikhlas teh beda-beda kusabab beda-bedana manusia. Kahijina ikhlas abidin. Ikhlas abidin mah salamet tina riya jali jeung riya kopi jeung salamet tina bagian nafsu. Teh eta ikhlas abidin. Eta geus ikhlas nya ngan tapi salah keneh. Pala ya'maluna maka teu aramal itu si umbat. Al amala kana amal. Ilallahi aing karna Allah talaban tingkana nyupri lisawabi kana ganjaran wa khroban jeung mabur minal iqobi tina siksaan ma anisbatil amali sarta nganisbatkeun amal ilaihim ka itu umbat wal itimadi jeung sarta tatagenan alaihi kana itu amal. Kita silima dina ngahasilkeun perkara dukira lustutur itu mah. Salamet tina riya jali jeung ya rufi kan digawe sote hayang menang ganjaran mung menang siksaan sarta ngaku aing nu boga salat eta abidi eta ikhlasna ngan sakitu bisa moal bisa naik deui ikhlas abidin tah lamun urang kitu ibadah teh abidin makom teh itu kumari ikhlas nu satuluyna wa ikhlasul muhibbin wa al amalu lillah wallahu